Au aja ah. Alah, kalah kahakan gitu mah deh. Ah, aing. Aduh. Hese cai usum halodok ieu mah aduh. Aing kepaksa ngawaduk di dia ya. Di leuweung. Alun bisa anu kepodolan ya hampura ya. Teu kuat. Aduh. Alah. Ngemplong euy. Aduh. Aduh. Ngajang obehna mana ya nya? Iya gitu. Syokot eta meureun yang waduk aing raheut ke. Ah, ke mana nya? Ah iya iya lah. Iya we ya. Aduh gila dungkul euy. Cara ratel yang waduk aing meureun. Ah iya iya bersih. Steril. Huh. Huh. Obeh ieu era. Aduh. Macam halodoknya mah balangsat kalau di lembur ya mah. Pih, bau kitu ah. Aduh, aing mah balangsak dengan kieu cai mah euy. Aduh. Obeh meni ku batu, ari ku batu seukeut kali waduk aing raheut ti meureun. Aduh, yang teh aing mulus kieu. Make daun we bieu teh ah aing. Si Mimin ka mana aing teh aduh. Dipusingeun udah lain ngala cai mah. Bantuan kolot teh. Aing menikutkeun ripuh sorangan. Geus we tong geblek budak kitu-kitu teh aing mah. Cenah Neng. Mi gararabut ieu euy ah. Mabar ya. Neneng. Urang mabar. Ke mana? Mabar ML. Oh, teu apal. Ayo ku urang ngajarkeun. Teu apal. Itu Si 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 si. Ini jalaran ieu. Si. Aduh, tangkurak sia Mimin. Awak ku sagede toren, eueuh pikiran pisan. Hei. Yo, Naon teh. isi mah ah. Aduh, eta cokor kana beungeut teh. Naon? Ieu teh Ngagolan itu nu ngajak gelut aing aneh. bantuan ngala cai. Kolot teh kalah ngomeh HP we hayo. Hoream tuh mah lah. Mending. Hoream hoream wae ieu mah. Geblek anak teh. Hei, ieu saruana cenah Neng. Keur naon? Cenah naon ieu keur ngombe Facebook. Udah kurang teh baukeun ku cenah Neng teh ngomeh HP. Jadi we. Ngahina pisan ai ceudana. Aduh aduh aduh. Segala urang ngomeh HP mawa budak ece. Budak ece nu ngajaran urang. Urang mah teu bisa. Ah, saruana Eta mah kabeh. emak we nu teu gaul ah. Gaul teu gaul. Hayang teh siri, hayang HP. Geus ayeuna mah teu perlu dibahas ya. Urang kasih Mimin jeung ka Cenah Neng rek mere surprise. Rek mere hadiah lah kejutan gitu. Kejutan naon nih teh mah? Ah, apa namanya? Air bejakan mah lainnya kejutan atuh sok aneh wae. Ah, Kejutan naon? ah pokoknya aja we Duit lu. teh ieu teh. Ah, duitnya beresnya kumaha engke? Hayu Tempo heula we. kemana? Kebon. Euy, naon? Naon? Ah, ayo we, ayo ayo. Si mama ah. Ayo tuturkeun buru. Surprise pokoknya mah untuk kalian berdua spesial for you. Aya naon sih? Ceudana teh heuy nu maneh neang-neang eh naon sih surprise. Nyaho urang oge ah. Nya sugan we kitu teh beungeun hate mah. Ayo ka dieu. Ka dieu buru. Naon? Pokoknya Cu Neneng jeung si Mimin pasti kalian berdua pasti akan terkejut. Terkejut. Naon sih? Teuing dah sok. Ayo mah. Geus teu sabar ya. Tah, eta hadiahna. Goblok. Meni pangi ge nya. Aduh.